bobogohan 15 bulan jeng si Renok kurang ngebayaran ranang ora ala hade rupa anak bungsu banar kula salah naon atuh salah salah naon dosa naon dosa naon kurang naon ari akang kurang naon diputuskeun di tengah jalan si kasebelah hawar hawar menang beja dijodohkeun ku kolotna jeung polisi lalu lintas Kang Wahyu urang cicadas randang ora hade rupa serang ku pangkat jeung banda kakuring ngadada ketega nyen surat putus cinta anas kuring goda gade bro-broan barang bere pangaboga hampir beak desangkarek ditalepak ya tena naon bering-bering oge dan kudu pasrah meureun lain jodohna ngan omat we eta ka Kang Wahyu nitip ulah dugi ka dieu nya nyaan abdi teh ka manehna teh Kang Wahyu siapa boge rumah tangga sing tartib satiasa-tiasa we sapertos nartibkeun lalu lintas nitip Kang Wahyu bobogohan 15 bulan jeung si Renok urang banjaran ranang ora hade rupa anak bungsu banar gula salah naon atuh salah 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 naon dosa naon dosa naon kurang naon ari kuring kurang naon diputuskeun di tengah jalan hawar-hawar menang beja dijodohkeun ku kolotna jeung polisi lalu lintas Kang Wahyu urang cicadas ranang ora hade rupa serap ku pangkat jeung banda kakuring ngadadak ketega yen surat putus cinta jelas hanas kuring goda gade ngebro-broan barang ngabere marukan pangaboga hampir